Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wal malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrafil amri mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Ibadallahu usikum wa nafsi bitaqwallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila dratin nabil mustafa sayyidina Muhammadin rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahlil baitil kiram lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila rul qubur rajam muslimat wal mu'minat abaina ummahatina wastadna wajadatina wali amamina wa amatina wali ikhwatina wa masyaihina wa buwahina ulamaina wa satidatina wali manhaqun alina khususan ma'alibi kita bersama Gopernu Malapatia. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya silma qasidina wa li salamahtina wa li qadu hajatina wa li thubuti imanina wa li sihati wa sibi maradona wa sallallahu al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la majuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah minallahi narajul ghufran
Ya Rabbana Ya Karim Ya Rabbana Ya Rahim Antal Jawadul Halim Wa Anta Ni'mal Mu'in. Amin Ya Allah Ya Rabbal Alamin. Pariwali panguasan sadayana, alhamdulillah urang nasong ieu urang teu sadi dikeresakeun kula subhanahu wa taala tiasa hadir kempariung di majlis naga urang ngalaksanakeun di antawis kewajiban urang buktosna talabil ilmi angkal mudah-mudahan dengan urang geus ayeuna disarengan luasna rahmat magfirah ridho Allah ka urang sadayana amin ya rabbal. Atuh saatna acan urang ngalajeng pantaresan urang sarengan deui urang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan nurpi pamaksa urang sadayana pamaksa dan duniawiyah pamaksa ukhrawiyah pamaksa dan pribadi pamaksa dan kulawargi pamaksa dan para putra putri urang pamaksa dan ka masyarakatan mudah-mudahan pasti ngagampilan pasian kalan can ka Subhanahu wa taala kanggo pijalanana. Kemudah-mudahan apa sakurang sadana yang ngadukeun ku Subhanahu wa taala kalayan aya dina domantena. Mada urang anu karesan pasia musibah cocok teu damang ku Subhanahu wa taala sawen teu damangan wae panyawatna di mana bae ayana boh teu damang dohir teu damang batin boh sepuh anomna semegatna nucakat notabihna utamina mahbulusus sepandung pajinda bapak ibu dadah kelagar oge nu sanes-sanesna mudah-mudah sabateu damangna dipasian kasabaran pasian katawakalan pasian katabahan ku Subhanahu wa taala kemudah-mudahan engga disekniksa kuma biasa bihari ku Subhanahu wa taala. Para putra putri putura nganu nuju ngalaksanakeun ilmi di mana talabna boh nu sakola atawa pesantren di maistali makanu kuliahna sebatol labna dipasian kegampilan pasian kelancaran kesehatan lahir batinna dipasian kecerdasan ku Subhanahu wa taala mudah-mudahan dipasian ilmu nu seueur kalayan anu manfaat maslahatna manfaat ka pribadina manfaat ka kulawargina ka tatanggina manfaat ka sanak kaum muslim muslimat oke mudah-mudahan ilmu na jantan bakal kaaranjana tiasa na jantan jamin soleh solihah bekal kongat tiasa mereka bagjaan dunia akhiratna. Urang selaku sepuna nuhu sami tuju kasabi tiar dimana kasabna dibukan baik kasab dan halal boh pribadi urang boh para putra urang mantu urang sorage urang boh nuju kasaburuh nuh dagang nuh tanah pada mal anu dilembur di panyabaan mudah-mudahan semua kasabna urang dipasang kegampilan pasian kelancaran pasian kesehatan peparinan milik jikan usir halal barokah manfaat ya urang tiasa tasakurana. Atau ibu muslimah anu kerasa nuju kandungan sayana bahwa pala putri urang mantu urang wargi urang tebihna belusus ibu Desi ibu Priyana ibu Eli ibu Amelia Ilhak ibu Pepit Fitriani ibu Yasi ibu Murni ibu Ani ibu Isma ibu Rina mudah-mudahan dina sebat ngandungna salamina dirasa ku Allah anu ngadisi di kandungna ya pasien kesehatan dan batin anu ngaruh di kandungna tunduk ngelahirkan pengagampilan pernikahan lancaran keselamatan selamat anu ngelahirkan sempatan dilahirkan agar mudah-mudahan murah kelahirna di jantan soleh soleh kula Subhanahu wa ta'ala anu tiasa ibadah kula Subhanahu wa ta'ala tiasa kumulaki beramanah jantan jalami mangpat kang sana kaum muslimat sarjana tunakan karun urang Tullah ngantun kurang tipayun ibu orang sadayana sepuh-sepuh orang warga orang caroge orang para putra orang guru orang sadayana kaum muslim muslimat atau sesama nyayatan persengawakan punya tanah masjidna mudah-mudahan aranjena di alam baraja ini hormat Allah Subhanahu wa ta'ala ditampi iman islamna ditampi ibadah nah dihapun tanda dosa perdosana ya terasa menang kenying rahmat terima kasih Allah Subhanahu wa ta'ala ala diniat wa kumusrah ala fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan doa sana dijabah ku subhanahu wa ta'ala. Barual panguasana sadaya urang sami-sami ngalajengkeun deresan eta samtopik. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun hiji pasal. Yajibu wajib. Yajibu wajib. Ala kulli muslimin ka setiap jalma anu Islam. Ala kulli muslimin ka setiap jalmi anu Islam. Mukallafin anu mukallaf atos kata klip balik boga akal. Kalapin anu kata klip. Naon alayadhula. Alayadhula yan ulah asub eta si muslim. Pisain dinaiji perkara. Isyai'in dinaji perkara hatta ya'lama sehingga nganyahukin etasi muslim makana perkara makana perkara ahallallahu ahalla atas ngahalalkin sa'Allah ta'ala Allah ta'ala minhu tina itu perkara karena itu perkara wama sarang kana perkara wama sarang kana perkara haroma entos ngaharamkeun Allah li'anna Allah ta'ala karena Allah ta'ala li'anna Allah ta'ala subhanahu wa ma'asusi Allah ta'abadna miwarang ibadah Allah ka urang bi asya'a kana pirang-pirang perkara bi asya'a kana pirang-pirang perkara pala Buddha maka misti pala Buddha maka misti min muro atima min muro atima tina ngaraksana itu perkara ta'abadna nurtasmi warang Allah ka urang ta'abadna tasmi warang Allah ka bihi kan itu perkara waqad ahalla sareng nyata geus ngahalalkeun Allah waqad ahalla sareng nyata geus ngahalalkeun Allah albai'a kana jual beli albai'a kana jual beli wa harrama sareng geus ngaharamkeun Allah arriba kana riba ariba kana riba wa qad qayyada sareng geus ayeuna ngaidan wa qad qayyada sareng pas ayeuna ngaidan al syar'u syara agama hadal bai'a kana ieu jual beli hadal bai'a kana ieu jual beli bi alati ta'rib kalawan alat anu parantos dikanyahokeun bi koyudin kalawan pirang-pirang kayid Bismillahirrahmanirrahim masih dina perkawis kewajiban kewajiban haji kawin teh
mayul payun teh wajib kanggo ibadah haji sareng umroh hiji nyaeta ihram teh miqat gitu. Sareng ayeuna mabit di Musdalifah sareng Mina sareng ngalempar jumroh Aqabah tah eta alupa jumroh gitu. Anu tilu wa tawaful wada anu salajengna tina kawajiban kan haji teh nyaeta tawaf wada tawaf eta perpisahan kang wasah liman arada al khuruja min Makkah kang jalmi anu pade ngamaksad kaluar ti kota Makkah ngantunkeun kota Makkah walau duna masa patakosri sanawas ayeuna ngantunkeun eta kota Makkah teh jarakna kirang tina ayeuna masapah kosri nyaeta perjalanan anu ngeningkeun kana ayeuna kosorna salat kitu. Adi sanawas ayeuna bade ngantunkeun eta kota Makkah teh itu ayeuna kirang tina perjalanan anu ngeningkeun kana kosorna salat. Sabaraha kitu perjalanan anu matak meunang kosor salat teh dua pamonok kanan atanapi kira langkung 81 km jarakna. Tah sanos kirang tidinya nalika bade ngamaksad kaluar teh kota Makkah itu maka diwakedahkeun diwajibkeun ayeuna tawaf wada tawaf ayeuna kalau amit-amit atau nabi perpisahan gitu ayat tawab kudum tawab naon ayat per non tawab ayat ataupun naon tawab selamat datang itulahnya naik ke udang naon dugi ke kota ayat Makkah tawab kudum mahnya pertos naon urang ke masjid depan ayat tahiyatul masjid itunya tah ka kota Makkah mah nalika dugi teh tawab kudum tawab ayeuna kanggo mengucap selamat datang aya tawab ibadah nejanten rukun aya tawab ayeuna wada kewajiban eta nalika bari ngantunkeun kota Makkah sanos jarakna teh memang kirang tina ayeuna sakosoreun salat itu kirang 81 km gitu. Pain tarokahu maka lamun ngantunkeun anjeun eta tawaf wada walau makian sanajan eta teh jami teh orang Makkah gitu nya. Orang Makkah. Laji mau dam maka misti ayeuna kedah dam. Nalika ayeuna naon jalmi ngantunkeun eta tawaf wada gitu. Sanos eta jalmi teh mangrupikeun penduduk asli orang Mekah gitu. Sanos eta jalmi teh makian calik di kota Mekah gitu. Maka lajimah udam misti ayeuna dam gitu. Misti ayeuna kedah ditebus gitu. Kedah ayeuna mencit ayeuna ontak mencit domba lagi tu janten pamitia mah dikantunkeun eta tawaf wada sanaos eta jalmina ada urang mah naon calik di Makkah urang mah da moal ngantunkeun naon Makkah kitu nya lamun ceuk naon kasar mah pan tadi geun kanggo jalmi anu bade kaluar ti kota Makkah pan urang mah cenah urang Makkah da asli penduduk asli na kudu tawaf wada. Tuan ieu mah dina rangkaian ibadah haji, dina rangkaian non umroh, di kewajiban non umroh, kewajiban haji. Teu sanaos ayeuna mangrupikeun penduduk asli orang Mekah deuge walau makian haji mahu dam mesti kata jama teh naon dam teu nebus kitu. Teu pedah naon, teu pedah ayeuna orang Mekah kitu nya. Da mangantunkeun Makkah da cai bumi nagen kumaha
di Mekah upun urang tenah urang bumi di Mekah urang tehnya urang non gaduh bumi di Mekah tehnya urang teras urang non ayana ibadah haji urang ibadah umroh tangketeh kedah non top wadah ulah dan lagi urang rek beresan tina ibadah haji gitu. Naam raras gitu. Tapi yustasna dikecualikan diistisna gitu. Nyata alitan im lil umrota awil khoroji lil taruyah bi arafata gitu. Raras namete kanggo jalmi anu bade ngamaksad ayeuna kaluar ti kota Mekah itu eta teh kedah ayeuna tawaf wada sanaos eta jalmi teh ayeuna penduduk asli orang Mekah tapi aya pengecualian yustasna al kharij tanim dikecualikeun jalmi anu bade kaluar ka tanah tanim. Tanah tamim teh nyaeta tanah anu perbatasan antara tanah haram sarang tanah halal itu. Aya teh. Nalika bade kaluar ngamaah kuring madah bade kaluar teh menuju ka tanah tanim nyaeta hiji tempat ngupikeun perbatasan antara tanah halal tanah haram pan aya ieu mah tanah haram anu teu meunang diganggu sasatoanana temenang diganggu non pepelakan anak tutumbuhan tanah halal barita tanah haram tanah non halal di mawan tiasa di non di bebasnya menurang nawannya mohon diuraman kan tebakan dilindungi itunya dilindungi itu tah itu tah ayat tanim eta perbatasan antara tanah haram sarang tanah harta nalika bade ngamaksad ayeuna kaluarna kadinya maka ba innaula tawaf alaihi maka teu kedah tawaf eta jalmi hiji tah hiji anu kecuali kente jalmi anu bade kaluarna teh nyata ngamaksad ka tanim tanim teh perbatasan antara tanah haram sarang tanah halal gitu tanah anu dilindungi sarang anu teu gitu anu dilindungi naonna sasatoanana tumbuh-tumbuhanana disebut tanah haram ulah diboro ulah dicabut tatangkalana ulah dituar gitu ras atanapi dikasarang dikecualikeun awil kharij li taruyah bi arafata jalmi anu kaluar nyata kanggo ayeuna taruyah taruyah teh kanggo ayeuna menginap gitu kanggo ayeuna ngendong bi musdalifah bi arafah di arafah gitu jadi maksad eta jalmi ayeuna naon teh kaluarna teh sejang maksad bade kulem nyata di arafah gitu tah kaluar di kota Mekah ngan ngamaksad bade kulam di Arafah taeta gen sami painula tawaf alaihi teu kedah tawaf lakin yustahabu tapi disunatkeun ai tadi manon wajib kanggo jami nu kaluar ti kota Mekah sanos aya memang jarakna kirang tina perjalanan anu meunang ngosor di kosor salat sanos aya non penduduk kota Mekah asli gitu amun dikantunkeun wajib dam aya dikecualikeun ka hiji anu kaluar nyeta ti kota Mekah menuju ka kota Tanim nyeta perbatasan tanah haram sareng tanah halal. Kadua anu sejak kaluar nyeta kanggo ayeuna menginap kanggo ngendong di Arafah eta mah teu wajib ayeuna tawaf wada ngan painahu lakin yustahabu tatapina disunatkeun pikeun eta jalmi teh tawaf sunat tawaf wada gitu rek kaluar ka kota Tanim kaluar sunat tawaf wada bade kaluar sejang maksad bade ngenong di Arafah sunat tawaf wada gitu nah eta teh geus dinaonkeun paedahkeun ku Imam Romli Fahadil khamsatu tarinu limate wajibatul haji eta kewajiban haji itu
anu lima tatang mungkin kewajiban haji. Wajuz barul wahidi min habidamin maka ditambal al wahid anu saiji tinu lima teh bidam kudam. Jadi anu lima tadi teh mangrupikeun ayeuna wajib haji anu kedah dilaksanakeun. Atau nalika dikantunkeun salah sawiosna maka wajib ayeuna ditambal nyata kudam gitu. Kudam. Mencitnya tebusnya. Wa ada sarang waqala sarqawi wa ada hada tawab min wajibatil haji itu. Sarang parantos ngetang itu. Imam sarqawi kana ya tawab wadate nyeta min wajibatil haji. Mangrupikeun tina kawajiban-kawajiban haji. Mabniwan ala nahu min manasiki margi eta ayeuna wajib haji teh anan wapuada teh ngupikeun rangkaian tina ibadah haji gitu. Danten numutkeun masyarakawi anjeuna ngalebetkeun atau ngetang ieu tapuada teh ngupikeun kawajiban haji margi eta tapuada teh mengupikeun rangkaian tina pelaksanaan ibadah haji, rangkaian tina pelaksanaan ibadah umroh gitu. Kawajib. Aya pendapat nusanes wal mutamad annaul laisa minha. Ari seuk pendapat nusanes maeta tapuada teh laisa minha sanes tina wajib haji gitu. Jadi sabar pendapat. Pendapat kaeji utkeun Imam Syarqawi mah anjeuna berpendapat yen eta kepada teh mangrupikeun wajib haji kumari kalebetkeun ayeuna rangkaian tina pelaksana ibadah haji. Tapi saur mutamad mah eta teh sanes kalebetkeun ayeuna wajib haji ngan bal yajibu alaman aroda piraku Makkah saun kana hajan au mu'tamiron am barhima gitu. Ngan tapina wajib gitu. Pikang wajalmi anu ngamaksad rek ngantunkeun kota Mekah boh eta mah aina jalmi anu haji boh jalmi anu naon aina umroh atawa pirsanes haji sareng umroh gitu. Tah wajib ayeuna taupada. Janten mutamad mah itu diwajibkeun. Sanes kang haji hungkul kitu. Setiap jalmi anu bade ngantunkeun kota Mekah bo eta mah dina raraga ngalaksanakeun haji, bo dina ragaana urang umroh atawa nu sanesna spartos kumaha? Urang teh angkat ka kota Mekah. Sanes bade haji sanes bade umroh rek balanya emas urang teh. Ya. Rek balanya emas itu nya orang tarik naon urangnya lan turahmi itu nya dicalan itu nya tangke terakhir orang tarik ngantunkeun kota Mekah gitu rek atosan orang teh saturahmi teh atosan orang naon balanya teh itu nya di kota Mekah teh tah ceuk mutamad wajib tawab wada gitu janten mutamad mah wajib teh kanggo jami anu naon rek ngantunkeun rek papisah jeung Mekah boh eta mah anu haji boh anu umroh atawa pisanes haji sareng umroh sapertos urang ayeuna bade naon urang icalan ka kota Mekah teh nya dagang urang teh nya teras naon bade ngantunkeun ka Mekah diwajibkeun ayeuna tawab wada gitu bentena etenon enten atuh sanes hungkul dina ibadah haji umroh hungkul saur matawan wajibna teh tapi ka setiap jami anu bade ngantunkeun kota Mekah gitu. Ada in aronda piroku halimakanin ala masapati kosrin tayete nyeta wajib eta nganon tapada teh kanggo anu ngantunkeun kota Mekah teh nyaeta lamun ngamaksad ngantunkeun eta kota Mekah teh kana tempat anu aya jarak kana ayeuna perjalanan lalakon gitu perjalanan anu ngenyingkeun
ayeuna sakosoreun salat kitu. Kosoreun ayeuna salat kitu. Nyaeta rek angkat modelkeun urang taun urang teh janten naon penduduk Mekah teh nya di waktu surat tenon nya bade angkat-angkatan ka mana? Ka Madinah, berarti pan tebih teh nya ta ka Madinah urang teh angkat rek jarak ka makam Kanjeng Rasul, maka tawaf wada heula ta kitu. Ten ka jalmi anu ayeuna bade ngantunkeun atawa kota Mekah teh menuju hiji tempat anu jarakna masapah kosrin kitu nya, nyaeta na jarak anu perjalanan anu ngeningkeun perjalanan kana qasar salat nyaeta kira langkung 81 km jarakna teh. Terus tadi teh nyaeta rek naon ti kota Mekah, arek ka mana ka Thaif teh nya, arek ka Madinah pan masih kenaon. Maka wajib tawaf lawan. Saun qasada liqomah fihi amla atana bae tamah bade naon ngamaksud eta jami teh bade calik di eta tempat anu naon ditujuna bade ngendong bade calik amla tam teu jami teh ieu kaluar ti kota Mekah teh atana kaluar ti kota Mekah menuju bade ngamaksud ka Madinah sanes nuju rangkaian ibadah haji nya bawa maksud bade naon bade calik di ditu di kota Madinah bade ngendong atan api moal ek naon ayeuna pepe kurang pergi tanya sami eta ge kedah tawaf heula wada kitu pain arada piraku halimakanin duna dalika upami teh makumaha ayeuna bade ngantunkeun kota Mekah natek menuju ji tempat anu naon anu dina jarakna kirang tina naon ayeuna qasar salat nyata kirang teh 81 km jarakna teh tayema in arada pirokuha lima in kodak in nadron in ain qasadal iqamah fihi lajima tawapulada wa illa ka'an kharajali umroh pala jadi upami ainanon tujuanana kaluar kaeta tempat anu kirang tina masa pakosor teh tujuanana bade ngamaksad calik calik itu rek ngenong itu nya maka eta mah kedah tawaf wada upami naon kaluarna tidinya teh ti kota Mekah ka tempat memang jarakna kirang tina kosor salat henteu aya tujuan ayeuna bade calik ketirek non umroh maka etamah pala ente kedah tawaf wada janten itu tiasa non disimpulkan kalau mau tamat mak metenya eta wajib eta tawaf wada teh ka setiap jalmi anu ngamaksad bade non misahan atau ngantunkeun kota Mekah boh etamah anu ibadah haji boh non umroh atapi sanes hadi sanes umroh eta teh upami naon kabuktosan jarakna teh nuju kana tempat anu aya naon sakoseureun salat bade eta mah ngamaksad calik bade henteu nalika aya naon ditujuna tempat teh tebih aya sakoseureun salat rek ngamaksud aya calik di dinya bade naon uih deui itu nya henteu ngamaksad calik eta kedah tawaf wada nembe mah upami kumaha lamunan kana tempat naon anu kirang tina naon sakosoreun naon salat nya tah dua pendapat upami bade ngamaksad naon ya bade ngamaksad calik nya di tempat maka kedah tawaf wada lamun teu bade ngamaksad calik bade naon deui bade uih deui eta mah naon teu kedah tawaf wada meskipun urang teh di kota Mekah teh arek ka mana ye ka tempat anu memang caket caketnya geun ka warapa kota Mekah di dieu teh nya pun kota Mekah naon ayeuna Singaparna upami teh mah nya urang rek ka mana ye
keluar ka mana ngan caket arek ka mana ka Ciamis nya bantay ka atau ka Garut nu caket upami bade ngamaksad ah arek ngenong di mana teh nya di eta tempat teh kada tawaf wada ada mal ngenong mal masan mal ngenong mal calik rek uih deui eta mah teu kada tawaf wada teh eta mah kitu nya itu sekol mutamad eta nten kewajiban eta teh tawaf wada wa yarumus sarang haram naon sayyidul haramain boborowan dua tanah haram diharamkeun nyaeta sayyidul haramain boborowanana ayeuna dua tanah haram mana dua tanah haram ayeuna Mekah kadua tanah haram Madinah itu mana ya di naon di Cirian tentunya tanah haram tanah anu emang dilindungi itu. Tarosen kanawan kan terus ka Mekah ka Bi Haji Omah ka Bi Nenengnya aya kanon tanah haram anu emang dilindungi teu meunang ayeuna diganggu boroanana teu mana diganggu naon aya jajadianana itu tanah haram. Kuyan kumehe anturidahu walau biwati yadi bisyurin kuyan ayeuna urang ngahalangan nyaeta naon ngahalangan itu ayeuna sasatoan itu sasatoan anu aya dina tanah haram eta aya ngaliwat naon ye teh dina tanah haram teh naon ayeuna naon manuk atau naon aya ngatna ayeuna ngadoma atau naon dihalangan ku urang bae teh naon eta sanosan teh diala kitu jadi ngaganggu teh itu dihalangan ku urang gitu. Ku panangan urang gitu nya tak itu haram itu kenying itu kenying ai tanah haram Mekah mah nyaeta nu naon Nabi Ibrahim ngaharamkeun nyaeta kana Mekah maka Nabi kan yang membahas nyata wa ini haram tu al Madinah itu janten tanah haram Mekah mah dina kapungkur ku Nabi Ibrahim tah non sejarah teh tanah haram Mekah nyata ku kami sorkan nyata Kanjeng Rasul gitu boh eta mah sanos urangnya lah diganggu kan tenan di kumanya di ala mah gitu diganggu kan kurang non di halangan itu nona eta si sato na eta teh itu menang wana batuhuma sareng ayeuna jajadianna tatangkelanana alam hurim ka janu ihram rek ihram haji rek ihram umroh itu wa halalin sareng ayeuna ka jalma anu ayeuna halal nyaeta nu teu ihram haji sareng umroh janten ge ayeuna teu meunang diganggu ayeuna naon sasatoan aya tanah haram Makkah sareng Madinah sareng sasat naon jajadianana boe tamah ka jalmi anu naon nuju ihram haji nuju ihram umroh sareng ka jalmi anu ayeuna teu ihram haji umroh urang ketaytea kuras urang ka Mekah teh sanes tujuan naon teu ihram haji umroh marek naon silaturahmi arek naon urang balanya arek dagang tah ngalangkung kaitan naon tanah haram Mekah nyata urang ka mana ye ka Madinah nya ya urang teu rek ibadah haji lain rangkaian ibadah haji saya serangkaian ibadah umroh ya mah urang teh rek naon rek jarah ka makam Kanjeng Rasul teh dieu teh nya tah nalika dina tanah haram Madinah geus sami itu teu kenging diganggu tah janten teu kenging diganggu naon sasatuan tanah dua tanah haram Mekah Madinah teh eta teh boh eta mah kajalmi anu nuju ihram kajami anu naon ihram haji umroh sinareng kajami naon anu halal nya tah hal teh naon anu teu nuju ihram haji sareng ihram umroh atampi naon tos beresan itu teh tah kitu teman
wal wazu wal waju sarang ayana wazu e waju teh nyaeta sarang diwazu nyaeta hiji ayana naon jurang anu aya di tanah Thaif wa wadin bi Thaif kal haromain bi hurmati ta'rid li saidihi itu janten aya deui anu non ayeuna teu meunang diganggu non ayeuna sasatuan teh nyaeta wazu nyaeta wadun bi Thaif hiji jurang gitu jejurang lembah teh nya bi Thaif di ayeuna non di Thaif daerah Thaif wen lah ka ditu lamun nya teu percanten mah aya taroskeun ka naon urang Thaif mana waju teh aya ta urang mah naon waju di naon aya lembah teh nya Thaif aya namian waju ta eta geus sami di eta lembah teh nya di waju ta eta teh sapertos dua tanah haram Mekah sareng Madinah gitu. Nah tos naon teu kenying diganggu boboranana sasatana dengan gagunan enak jajadian anak gitu di tanah nawan waju teh di saperosken dua tanah haram maka sarang Madinah nartos nawan temenang diganggu ayana sasatuan anak temenang diganggu ayana tatangkalan anak di waju itu kalau assalam inna Ibrahimah haram Makkah tuh wa ini haram tul Madinah itu jadi kami mah sorkanya Rasul Nabi Ibrahim ngaharamkeun kota Mekah sareng kami mah ngaharamkeun kota Madinah gitu. Menang teu kenging dicabut tatangkalanana gitu. Wa tajidu sareng tambah nona Makkah biwujubil fidyah sareng tambah ayeuna kota Mekah itu tibatanon kota Madinah sarang wajib kalawan wajib ayeuna bidyah kieu maksudna upami tiamah ngaganggu ayeuna sasatuan di tanah haram Mekah itunya eta mah langkung itu tibatan tanah haram Madinah sarang wajib kunaon kewajibna pidyah gitu. Marginon nalika ngaganggu kana tanah haram ayeuna non Madinah sareng waju mah diwajibkeun pidyah. Cekap kumaha nyaeta ngagentosan eta sato anu dilawan diganggukeun. Lamun dibunuh teh itu digentian lamun di kota tanah haram non Madinah sareng waju mah. Tapi lamun di Mekah mah saligedengan di kumaha teh digentosan teh kedah ayeuna pidyah tak itu janten tambah tanah haram Mekah mah itu karena non tanah haram Madinah sarang waju mah wajib pidyah di etam Mekah mah gitu orang ku ayo paminon mahnya ayeuna ngaganggu non ayeuna tanah di tanah haram Madinah mah waju itunya teu wajib pidyah cekapenon digentosan plus lamun non jami ngaruksakeun non ayeuna satuan teh kedah gentosan teh itu nah gentosan deui atawa satuan kumaha di ala atawa boro di tanah haram Madinah tah gentosan kitu di kana di tanah haram waju teh nya tah digentosan kitu tah lamun tanah haram Mekah mah di sakeneng geta teh kedah aya wajib pidyah tak eta tambah teh gitu maksud teh tanon nanti wang sulde nya eta tekening ayeuna jalmi anu ngalaksanakeun ibadah naon ayeuna haji umroh diharamkeun boborowan tanah haram Mekah sareng Madinah sareng dejadianana itu eta mah bade kanu nuju ihram haji umroh bari anu non teu haji teu umroh itu sarang aya deui nyaeta tanah haram waju nyaeta hiji lembah di kota Thaif eta geus sami ngan kota Mekah mah eta mah aya langkungna anu teh dendana lah nya dendana teh itu tadi mah dendana teh lamun kota Madinah mah
wajud cekap naon digentosan gitu. Tapi makame nyata sagering gentosan kadah naon kadah ayeuna pidyah sakitu. Aya naon denda teh langkung gitu katama. Nah itu penten dina deresan ayeuna namatkeun nyata kewajiban haji tuh. Mudah-mudahan kan ieu manaon nya urang da bisi naon urang kaditu yaitu kadah naon kadah hati-hati bisi dina urang tanah haram gitu kade urang gitu. Mudah-mudahan urang si mampat kana sadayana hapun tang sina kalpa simi kuring untuk tasana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amen.